5 tutorial barayanya tah tutorial cara mengket kepiting mikat Kang mikat kepiting barayanya tah cara nate seperti kieu pilih ieu mah obo sadayana kenging kepiting nyata seperti kieu kepiting bakau tuh masya Allah tinggal anis beak atuh gemang tah anis dicapit aduh Anis kot ngadala wakil Allah karunya itu boboson kot ageng baraya asli kurang nage ya kurang naon ya kurang jamunya kurang jamu nage masya Allah pokoknya baraya tah tutorial mikat teh seperti kieu barayanya ngikat kepiting teh seperti kieu tah bilih obo sadayana kenging kepiting tah teu tiasa cara mikatna daripada dipek-prek dipayahan di podaran mending kos keneh kieu tah cara na tingali tah Mang Atang tah ieu jagona tah mikat naon teh ngikat mah tah ngikat tuh seperti kieu lah baraya tuh tuh cara mikatna seperti kieu teman-teman tuh tah dilebetkeun kana capit-capitna teh supados si capitna teh tiasa ngajedog gitu ngajedog teh cicing tah pamitos cicing kan enak dicepengan oge di pamel-pamel teh bos tah seperti kitu dia mah asup kali tah awas itu nyatu tuh oke tah yes gegel anjing kan bentar agak susah sedikit tah seperti kieu bos nyata jadi agak susah sedikit da kapiting lagi ageng ya teh aya 7 onan lah ya teh nah asupna ka kieu mang ya kieunya so nih tah seperti gitu lah pas lebat hiji tarik dia ke belakang teman-teman nah satu lagi oke aja siap satu lagi kieu baraya ya sekedap yang ngasupkeun dia mang jeung geus capit euy ade ini power euy deuh anjing power tah kieu barayanya tuh seperti gini lah cara nyapitna teh tah tuh set tuh mantap pokoknya mah tos we nya kitu teh nya janten henteu berbahaya tidak berbahaya bade anak-anak oge bade nyabak moal bahaya gitu bade dipamel-pamel oge tos lah ningali heula tuh baraya tinggal itu tuh lain bohong tuh lain bohong mantap ya mah itu hasil bubu payung kepiting bako bos senggol timbang